Ulah panjang-panjang lamun berjamaah jeung nu asing lantaran di tukang ngentepan aya aki-aki, aya al-kabir, aya al-dhaif, aya al-hajah. Jelema teh aya nu kolot, jelema teh kapan di tukang teh aya kitu nu boga kabutuh. Wah, ieu berjamaah salah ieu Muad bin Jabal. Panggil ku Kangjeng Nabi. Mun berjamaah deuleuan heula cek Kangjeng Nabi. Deuleuan aya tamu teu eueuh. Lamun kira-kira aya tamu ngora apa kolot. Ternyata ieu mah kolot teu beukieun kana salat. Cepet lah. Salat. Ieu ternyata aya tamu asing can pati beukieun kana salat mah. Cepet kan salatna. Namun kitu mah tamuna bangsa geus beukieun kana salat, silakeun ka salat-salat. Tah Kangjeng Nabi satu saat pernah ngomong salat sing cepet ka Muad bin Jabal berjamaah. Tapi ka Abi Musa Kangjeng Nabi nyarios, lamun urang berjamaah sing taliti tarap titartil rada lilakeun salatna. Lantaran Abi Musa mah ieu nu berjamaah nana jelema-jelema ahli-ahli Allah kabeh. Tuh kurang dipadukeun nu ieu mah ka ieu mah titah lalaunan salat ka ieu mah titah cepet atuh saha musuhna harita. Mana situasi jeung kondisina di deuleu ku Kangjeng Nabi. Mentak urang ge jadi imam teh deuleu heula. Wow, kan di deuleu ieu masa jemping kabeh. Taraweh budak ngan 7 menit 20 rakaat. Eta si kumaha ngalempangkeunana. Beres. Batur kakara ka masjid nya geus ngarokok mah. Weh, taraweh enggeus, geus beres. Insyaallah. Ya Karim. Dan mentak dulu heula urang ge. Tuh mentak Abuya Cidahu baheula taraweh mah hayang sajud sekali taraweh supaya saquran tamat. Teu bareng jeung santri-santri acan, santri-santri bae. Kami keluarga bae. Naon sebab babacaanana dek tartil, dek lalaunan. Kunaon misa atuh bareng bae? Moal kuateun. Tuh misa. Ta eta lah nyaho situasi berarti. Ulah santri ge santri bae, masyarakat masyarakat kami mah jeung keluarga bae. Lantaran tarawehna endek make Quran. Saquran ban taraweh seperti di Bandung baheula. Kurkura zaman di Bandung ngaji teh saquran taraweh. Sepanjang dongengna kamari ieu mah ditafsiran ku hadis Kangjeng Nabi lantaran Quran mah lain yang dibongkar ku pikiran urang, jadi kudu dibongkarna ku ucapan Kangjeng Nabi ku hadis. Geus hadis teh mufassirun lil Quran. Hadis Kangjeng Nabi ge lain hakaneun urang ulah cara Muhammadiyah. Muhammadiyah mah langsung bae neureuy-neureuy hadis Kangjeng Nabi. Oh, jelema beuki jengkol keneh. Beuki hulu asin keneh, masih keneh, beuki main catur keneh. Deuk nyaritakeun ucapan Kangjeng Nabi, nu Kangjeng Nabi mah kapan terbuat tina nur. Nu ucapanana lain tina hawa nafsu layan tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha teu sambarang. Kudu ditafsiranna ku saha? Ku ahlina deui atuh mujtahid. Di zaman Kangjeng mah sahabat atuh memang di masana. Kaharti mangga teu kaharti naroskeun ka Kangjeng. Ucapan Kangjeng teh ngajelaskeun Al-Qur'an. Beres sahabat teu araya ku tabiin. Di zaman tabiin mah masih haneut keneh ka Kangjeng Nabi. Tapi tahun 2011 hayuh deka saha mengadu coba urang kuari. Deka saha bebeja kuari. Untuk kebenaran Al-Qur'an sulit. Tafsiran ku ucapan Kangjeng Nabi. Untuk menyatakan kebenaran Kangjeng Nabi maknana hese. Lantaran atuh urang bahasa Arab ge teu bisa. Boro-boro bahasa Arab, bahasa Jawa bae, Jawa Pekalongan, Jawa Solo sakitu hese. Paling urang bisa Jawana Jawa mau. Arab endi sira ge? Wede mengkonon. Ai Jawa kos kitu batu. Eta mah ngobrol bae sakumaha keur perang. Ngobrol kos gelut atuh kumaha gelut teh budak. Eta Jawa. Mandak awe geulis jasa ieu awe ditanya. Neng di mana? Cicing bae. Neng di mana cicing bae? Neng saking pundi neng? Oh, mauk wah geus. Leutik hate aing mah geus. Mauk berada deres kana iku kronyo. WG itu mah terparah sedunia ge. Jawane ora diterima iku mah. Boro-boro bahasa Arab bahasa Jawa ge. Urang ti dieu ka mauk lain deui. Urang ka kresek ka kronjo Jawa geus lain deui. Urang ka Serang atuh geus lain deui. Ora pada iku Jawa ge wih. Masya Allah puyeng kita mah ge. Rajeg tapang parah nama rajeg. Tama Jawa lain Sunda lain ya tama. Tapi urang ngadenge ka Solo kali itu ya Karim Yogyakarta. Urang ngadenge urang Jogja bari ngoser bari sumuhun dawuh bu adat kekeratonana dipake kabita urang bahasa Jawa ge. Bae geus nunjuk na ge geus ieu kieu geus ieu kieu. Aduh wah rajasa ieu. Tah jadi urang deuleu urang Jawa itu jeung Jawa kresek WD. Bedaane akeh temen iku mah. Ya Allah. Urang Sunda we Sunda. Urang ke Bandung, weh, ke Bandung. Terus ke Garut beda Bandung. Bandung jeung Garut Sundana beda. Beda saeutik gayana teteh nya lugotna nu beda bahasana mah kitu-kitu kene. Garut, Bandung, Tasik beda. Ciamis beda saeutik. Mun kurang ditelek-telek. Tapi nu beda jasa mah Cianjur. Cianjur beda jasa. Ieu mah keur geng-genganana bae geus beda. Lamun di Bandung, nek naon si anjing? Anjing. Tapi lamun Sukabumi, naon si agor? Bagor. Bagor nya mah tah. Lamun lamun Karawang lain deui nya mah. Anjing lain, bagor lain, anjis. Beda bae anjir, anjir. Eta keur geng-genganana tuh. Jadi kudu nyaho ka bahasa gengna segala. Bogor lain deui, tapi Sunda mah kajen ka mana-mana ge nu paling ngeunaheun didenge mah tetep bae Sunda Rawakidang. Tama eueuh nu teu ngejat kabeh ge. Kabeh jelema mun ngadenge Sunda eta atuh geus ngejat bae kajen kumaha. Keur hees ge hudang we pokona mah. Sunda Rawakidang. Masya Allah. Tapi atuh emang geus kitu bahasana tuh antepkeun bae. Masya Allah. Dia jeung saka di ewes di bawah henteu. Hehe, cek urang teh ieu. Ngobrol tapi urang ditu mah pan biasa bae. Eta teh ditanya ku kolotna, ewes di bawah henteu ka dieu. Ih, di pohara cek urang teh. Atuh di ditu mah teu aneh, urang nu aneh ge. Masya Allah, Masya Allah. Ilu dibuat di ewe lurah teu jero-jero acan. Weh, urang jadi kieu bahasa. Tah, urang keur carita. Jadi di Tangerang mah nu poharana jasa aya. Jawa napang poharana Tangerang, Sunda napang pohara. Moal aya lah di dunia kos kitu moal deh. Moal tah. Melayuna tuh kitu sarua bae. Urang ngadenge Melayu bolang. Weh, gua mah lu cari dah igok di sini. Mana aya Melayu make aigok? Mana aya? Atuh geus kitu bae tau. Waduh, Melayu geus parah jasa tah mah geus. Tah eta aya di Tangerang kabeh eta. Ya Allah, tah ndek tafsiran Al-Qur'an kudu paham heula hadis Kangjeng Nabi. Ndek tafsiran Kangjeng Nabi kudu paham heula bahasa-bahasa mutaid. Lantaran naon pan bahasa Kangjeng Nabi mah jawami'ul kalim. Iraha Kangjeng Nabi nyarita rawi ieu mah kieu, rawi ieu mah rieu, rawi ieu mah kieu, bari motif hukum anu sarua. Tapi beda-beda lantaran Kangjeng Nabi neuleuh saha nu diajak bicarana. Nu diajak bicara ieu mah kieu, nu diajak bicara ieu mah kieu, diajak bicara ieu mah kieu. Aya jelema laporan ka Kangjeng Nabi. Begitu laporan ka Kangjeng Nabi soal berjamaah, kumaha laporanna ya Rasulullah? Aya jelema embung berjamaah jeung Muaz bin Jabal. Aya kitu kunaon? Beuh nya nambah babacaanana panjang jasa terutama salat subuh. Kangjeng Nabi dinya langsung ngereket. Ah! Eta mah mundafarin. Jelema Muaz bin Jabal kudu dibawa ka dieu deui, dek disidang. Lain hayu kena berjamaah jelema. Endahan teu berjamaah kudu nyaho salat mah. Ulah panjang-panjang lamun berjamaah jeung nu asing lantaran di tukangeun teh pan aya aki-aki, aya al-kabir, aya al-dhaif, aya al-hajah. Jelema teh aya nu kolot, jelema teh kapan di satukangeun teh aya kitu nu boga kabutuh. Wah, ieu berjamaah salah ieu Muad bin Jabal. Panggil ku Kangjeng Nabi. Mun berjamaah deuleuan heula cek Kangjeng Nabi. Deuleuan aya tamu teu eueuh. Lamun kira-kira aya tamu ngora apa kolot. Ternyata ieu mah kolot teu beukieun kana salat. Cepet ka. Salat. Ieu ternyata aya tamu asing can pati beukieun kana salat mah. Cepet kan salatna. Namun kitu mah tamuna bangsa geus beukieun kana salat, silakeun ka salat-salat. Tah Kangjeng Nabi satu saat pernah ngomong salat sing cepet ka Muad bin Jabal berjamaah. Tapi ka Abi Musa Kangjeng Nabi nyarios, lamun urang berjamaah sing taliti tarap tartil rada lilakeun salat mah. Lantaran Abi Musa mah ieu nu berjamaah nana jelema-jelema ahli-ahli Allah kabeh. Tuh kurang dipadukeun nu ieu mah ka ieu mah titah lalaunan salat ka ieu mah titah cepet atuh saha musuhna harita. Mana situasi jeung kondisina di deuleu ku Kangjeng Nabi. Mentak urang ge jadi imam teh deuleu heula. Wow, kan di deuleu ieu mangsa jemping kabeh. Taraweh budak ngan 7 menit 20 rakaat. Eta si kumaha ngalempangkeunana. Beres. Batur kakara ka masjid nya geus ngarokok bae. Taraweh geus saya geus beres. Insyaallah. Ya Karim. Anu mantak dulu deuleu heula urang ge. Tuh mantak Abuya Cidahu baheula taraweh mah hayang sajud sekali taraweh supaya saquran tamat. Teu bareng jeung santri-santri acan, santri-santri bae. Kami keluarga bae. Naon sebab babacaanana ndek tartil, ndek lalaunan. Kunaon misa atuh bareng bae? Moal kuateun. Tuh misa. Ta eta lah nyaho situasi berarti. Ulah santri ge santri bae, masyarakat masyarakat kami mah jeung keluarga bae. Lantaran tarawehna ndek make Quran. Saquran pan taraweh seperti di Bandung baheula. Kurkura zaman di Bandung ngaji teh sakuran taraweh teh teh dipilih santri anu kira-kira embung embung babaca panjang teh ka masjid anu ya, sakuran bismillahirrahmanirrahim kebeneran giliran tilu nu dua matalar Quran nu hiji teu nu hiji teu jadi make Quran dihareup kitu tah aya parantina majehna meunang 8 rakaat pareum listrik. Listrik dah pareum. Dioper kunyana. Alhaakumut takatsur hatta zurtum. Geus kumaha tuh jatuh talar. Bogan sa milih tilu supirna. Nu dua talar Quran, nu hiji adina kiai, nu hiji matu santri talar, nu hiji henteu. Pasti cak masyarakat nu henteuna kiai meureun ulah loba omong sia. Masya Allah, ta eta. Jadi itu bisa ucapan mujtahid ge moal bisa dibahas ku urang. Cok bahasa Imam Syafi'i dina Al-Um nu sakitu hesena. Bahasa-bahasa kitu Imam Malik, bahasa-bahasa mujtahid al-madzahibul arba'ah hese jasa. Berarti kan kudu aya ashabna anu ngureikeun ucapan mujtahid mutlak. Anu ngucapan ucap ashabna, engke eta ashab ge hese keneh diuraikeun deui ku mujtahid fatwa. Nah, urang mah kuari hasil Imam Romli, hasil Imam Ibnu Hajar, dibelah dieuna deui, terus diuraikan deui ku Syekh Nawawi Banten nu akur bahasana jeung urang. Mantak maca we kitab Riyad ngeunah urang. Naon sababna? Eta diterjemahkeunana ku Syekh Nawawi akur jeung kahayang urang. Riyad ge sakitu hesena dibaca anak ku nu teu mondok mah. Kuari deuk langsung hadis Kangjeng Nabi soekeun sia ku aing. Hese mah kumaha gitu. Beuh ucapan Kangjeng Nabi teh. Mantak innamal a'malu binniyat. Ucapan hiji Kangjeng Nabi. Cek Imam Syafi'i innamal a'malu ay innamal sihatul a'mal binniyat. Ay innamal sihatul amal, pasti sahna beramal kudu make niat. Di mana teu make niat teu sah. Tapi Imam Maliki mah kumaha? Tafsiranna lain innama sihatul amal atuh innama kamalul amal binniyat. Sampurnana amal kudu make niat. Teu niat ge jadi ngan teu sampurna. Coba eta. Tinggal urang ka dieuna, pagedrug, sia usoli bid'ah. Cek Amin Rais bid'ah sia. Cek urang teh teu sampurna sia. Ayo angadu. Terus teu sampurna jeung naon kitu ngaran teu repeh datang ka kuari. Muhammadiyah anaon eta lantaran teu paham. Teu paham ucapan Kangjeng Nabi, tapi lamun paham mah sia kunaon atuh teu make niat. Aing mah berpahamna mazhab Maliki, aing mah jeung Hanafi. Oh mangga. Aing mah Syafi'i, atuh Syafi'i Syafi'i mana sia? Urang pondok. Dah eta. Coba ayo la salata li jaril masjid illa fil masjid cek Kangjeng Nabi. La salata fi jaril masjid illa fil majlis. Teu aya salat pikeun anu deket ka masjid, datang ka masjid kecuali kudu di masjid. Ditafsiran la salata ay la salata shahihatun. Ditafsiran deui ku ulama la salata ay la salata kamilatun. Ditafsiran datang ka ayat 7 tafsir. Bahasa Kangjeng Nabi na eta-eta keneh la salata li jaril masjid illa fil majlis. Teu sah salatna bagi nu tatangga jeung masjid mun salatna teu di masjid. Lamun make la salata sholihatun nu deket ka masjid teu salatna teu sah kabeh. Tafsiran deui la salata kamilatun. Teu sampurna salatna bagi jelema nu deket ka masjid mun salatna teu di masjid sah mah sah ngan teu sampurna. Terus ditafsiran diperpanjang mutahid bagianana tinggal urang deuk miluna ka mana. Eta ucapan Kangjeng Nabi nu sakitu hesana. Tah ucapan ai urang mah deuk milu ka mana kan nu teu salat bae oh masalah ge. Cek nu teu salat teu ribut bae segala sah segala teu sama ning aing cek jeung teh. Geus ulah dimasalahkeun ulah salat sia. Blon teh. Eta ucapan Kangjeng Nabi. Sok tafsiran-tafsiranana saha nu mampu nafsiran gitu. Dia lain sa tafsir-tafsirna nyana ge ditanyakeun eta nu mantak innama sihatul amal naon tah Imam Syafi'i teh takdirna kitu. Der ngadalil. Wah, ngadalil, berbagai dalil dan argumentasi memperkuat bahwa innama innamal amal teh maka sihatul amal usul fikih tah bagianana. Ieu nu mantak innamal amal lima sihati mal kamalul amal naon? Der ngadalil dengan berbagai temuan-temuan hadis Kanjeng Nabi dan lain sebagainya. Dijieunlah kaidah. Masya Allah. Kuari ucapan Kanjeng Nabi diomongkeun ku jelema nu tilok pake kopeah. Asana ceulina digertak gaji ku aing. Ya keur carita ulah sambarangan. Quran jelaskan ku hadis Kanjeng Nabi. Hadis Kanjeng Nabi jelaskan ku ucapan mujtahid. Ucapan mujtahid jelaskan ku kiai. Geus atuh kitabna masyarakatna kiai sakitu bae geus hese-hese. Tuh kitab urang keur leumpang. Tuh. Berarti kiai teh kitabna masyarakat. Aju kuari kiaina dibere sekupi. Ya kitab kudu dibelem ya. Belem ya kitab ya. Teu beres ya sekupi ya. Ya Allah. Mantak ku Allah teu disinaran. Kitab acak-acakan geus teu kabaca ieu ku masyarakat kitab. Acak-acakan bahasana ieu kitab ieu. Cek masyarakat aing embung maca kitab eta. Kunaon teu kabaca? Kunaon teh lebah sekupian. Ya Golkaran di jerona teu kabaca ku masyarakat. Eta dijabarkeun teh kos kitu teh nurani, ruhani teu bisa dibobohong. Teu bisa dibobodo kunaon tuh sia teh embung ka itu teu kabaca ku aing mun dijabarkeun kan kos itu. Tapi urang ngan gideg doang embung. Jana naon teu kahartieun tah kitabna tah. Kiai-kiai teh eta teu kahartieun kitabna. Lantaran kitab teh kudu nu jelas panu macana, caang matana, sinarna aya jang nyaanganana, lapadna gelede, akur kalimahna dibacana nikmat. Nyambung nu maca jeung nu dibaca. Begitu nu dibacana ieu, nu dibaca Quran geus karari amat ieu mah. Kunaon ieu asana salah ieu. Kunaon kahujanan ieu Quran. Karendem asana ngahiji ieu kalimah-kalimahna ieu ngahiji. Heuh ngagebleg ieu. Aya naonan tuh aya sekupi. Jeung sering ka pendopo meureun ieu Quran ieu. Kajeun ku kumaha ge dibere ku atut sakali istighosah 3 juta. Aja teu kabaca ieu kitab tuh. Eta teh kan penjabaran kula mah ngajabarkeun ngan teu ngomong ruhani teh kos kitu. Matak teu kapake ngaji di lembur di tongtrongan datang ka peupeus tongtrong. Henteu daratang kunaon teh atuh teu kabacaeun ku masyarakat. Teu kabacaeun ngagebleg sia ye kitabna. Teu kabacaeun. Coba lamun kabaca mah iya tuh moal saha anu teu nyambung nurani mah tuh. Nurani mah nyambung jeung nurani deui ye tuh. Tuh mentek ge ulah sama. Nah ye ieu mah keur nyaritakeun hadis. Sedangkan ngaji hadis teh lamun hayang masarkeun hadis kudu tamat 7 kali. Mun Bukhari kudu ku 7 kali tamat, mun Muslim kudu ku 7 kali tamat. Naon sababna? Lantaran bahasa hadis mah sami'tu, sami'na, qara'tu, qara'na. Akhbartu, akhbarna, akhbarona gitu, akhbarona. Akhbaroni. Berarti kan ieu tatalepa hadis mah sami'tu an anu an anu an anu. Sami'na an anu an anu an anu, qara'tu an anu an anu an anu, qara'na an anu an anu, tuh akhbaroni anu anu anu, akhbarona anu anu. Berarti menang ti saha? Kuari urang menang ti majalah Hidayah. Didolo ku urang dipidatokeun. Tanya eta hadis menang ti saha? Hidayah. Lumayan cak sajuta-jutaeun. Salah. Jadi geus beunang ti koran segala ti majalah. Ai jang sakadar maca sorangan mah atuh teu salah mah masalah, tapi ketika dek dibikeun deui teu meunang hadis mah. Kudu nyaho ti saha ieu hadis. Dan mah kudu ngaji ge mondok atuh sararia. Itu marondok tah gara-garana mah mendak teu nyaho. Tah mun hayang nyampekeun deui secara khusus ieu kudu 7 kali. Naon sababna? Hiji hadis besi aya nu kaliwat macana jeung maknana, hiji hadis aya nu keur nundutan. Engke berarti sami nana poho, sami tuna lalagaan berarti. Nah eta teh hiji hadis sabukhori kudu kadenge bener ti mimiti macana datang ka maknana naon kudu nyaksian urang di guru. Berarti kudu 7 kali. Karak silakan. Lamun kakarak sakali doang encan bisa. Kieu macana an Abdillah ngariwayatkeun ingsun saking Abdillah teu meunang kitu tetep bae den riwayatakeun saking Abdillah. Tuh ngaji hadis ge aya istilah-istilah. Lamun urang geus bisa 7 kali geus siap tempur urang teh meunang an Abdillah ngariwayatkeun ingsun saking Abdillah. Berarti tidinya teh kapisah urang ti saha ti saha ti saha ngariwayatkeun ingsun teh berarti geus ti guru ti guru ti guru ti guru ka ditu an Abdillah. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Dina wengi ieu urang kempal di dieu nina raraga nu teu jelas. Undangan pertama walimatu safar. 2 poe diralat deui silaturahim. 2 poe deui diralat deui kumaha ka haji bae. Ai sia kumaha sih? Ya da ge geus teu kakaper puyeng meureun lagi. Alhamdulillah dek nu mana bae ngaji-ngaji kene. Geus urang kuari kumpul di dieu lepaskeun kepentingan-kepentingan, lepaskeun muatan-muatan, lepaskeun segala rupa nu pejabat baju jabatanana gantungkeun di tangkal awi. Ulah bawa ka dieu. Anu partai gantungkeun di tangkal rambutan. Ulah aya polisi periwit nabikeun ka monyet. Urang kabehan kuari ulah make baju-baju eta hiji we ngaji beres. Ja polisi ge moal salilana jadi polisi bakal paeh geus paeh bakal ditanya. Abri moal salilana mamawa balok di dieu. Ai hayang mah bawa tuh di kolong balok ku sia. Bakal paeh sarua bae. Nu di partai, nu di pemerintah, kiai bakal paraeh geus paeh moal ditanyakeun naon amal perbuatan. Amal. Ai kiai ona mah geus jelas kana mah tuh amal-amalanana. Unggal poe maca Quran mun aya nu ngondang tapi. Tak bangsa sia ieu tah. Aya we nu ngondang maca kulhu. Eueuh nu ngondang tilok. Ya Allah, ku bloon teh kiainya. Atuh kiai bloon atuh komo sia. Ablaul bloon sia mah. Urang lepaskeun maksudna geura ge yuk. Urang ngaji, ngaji mah neangan ilmu menuju ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun urang nyaritakeun ngaji kula boga dongeng. Baheula di Turki aya hiji anak raja awewe geulis. Geus geulis jasa berarti tah. Kan lamun kieu mah ya, kumaha eta geulis teh? Geulis. Ah biasa bae. Lamun ditanya kumaha eta geulis? Geulis, rada naik. Tapi ya mah geulis dong. Geus, eueuh tanding tah mah geus. Beda tah lamun cek santri mah ku bahasa ge. Ku bahasa ge geus kanyahoan. Nanya urang ka kiai, "He, ah, eueuh nanaon berarti di hate na teh teu sono." Ya bilang, "Wah, oh." Jadi tidak gerak carita ku santri mah geus kanyahoan sebab aya korenah jeung aya dilalah. Santri mah paling leuwih pinter ti bupati. Ya, bupati mah pinter dengan sakadar korupsi, santri mah jangka kuburan. Ya Allah ya Rabbi, pikiran bupati mah hanya pikiran duniawi, tapi santri jelemana kuari diuk di dieu, hatena mah dijahe. Eh lain salah aing ngomong. Di akhirat. Jadi jasada di dieu, tapi hatena nu di kuburan, hatena anu di sorga, hatena nu keur ditimbang. Eta kan dimensina luar biasa santri mah. Je bupati mangan saukur ruang riukup dengan sakala duniawi, camat kitu keneh, polisi kitu keneh, eueuh urusan akhirat dina pikiranna dunia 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 dunia. Santri Masya Allah atuh komo kiaina, atuh komo kiaina kos kieu ge pikiranna geus di ditu bae nya mah. Di mana di ditu? Ya Allah. Nah, balik deh. Awewe anak raja, Masya Allah. Masya Allah. Carita geulis teh kan di dieu mah di Cilejet hese neangan nu geulis. Atuh hese. Lamun kamari ka Maroko, pikiran kula di Maroko teh jelema wah harideung sebab Afrika. Pasti kajian kumaha ge ieu beungeut beungeut seeng kabeh. Tapi barang datang ka ditu ya Allah gareulis soreng di Maroko teh. Ternyata Afrika Utara mah paruti. Deket ke Spanyol tinggal nyebrang 20 menit naik peri datanglah ke Spanyol. Masya Allah nya jarangkung paruti irung mararancung mut bulu mata berhenti cekula di luar dugaan je orang Maroko orangnya paruti barule gareulis. Begitu dek balik ke Turki Haji Pendi mah embung balik. Iya tah embung balik cenah aing moal balik cenah kunaon hayang di dieu bae ai kitu dek naon Mang Haji gareulis jasa cek cenah aing mah betah di dieu. Hehe atuh betah ge ke pikir heula Mang Haji bogoh ka urang di itulah kasia bogoh henteu. Ternyata teu bogoheun balik sia. Teu bogoheun. Sanu bogoh tuh kepotongan kieu. Ya Allah. Nah iyalah. Tah ieu geulis da pohara anak raja. Oh, lamun geus carita anak raja geulis atuh sugih aya dinya, wawasan aya dinya, harta aya dinya, geus eueuh cawade. Eta anak raja nu geulis teh gering muriang Masya Allah kari mimiti medis dokter nu mana bae dipanggil kadinya tensi darah bere obat datang deui dokter di scan bere obat geus puguh di ronsen bere obat tetep teu cager, tetep teu cager. Masya Allah kari akhirnya beres medis dukun didatang-datangkeun. Wah di Sukabumi mah geus puguh dukun, dukun teluh malulu. Datang-datang kena teluh bari di budak coba. Panyakit naon cenah teu daek dahar teu daek nginum jeung peureum bae. Dahar teu daek nginum teu daek peureum bae, Masya Allah. Mun leumpang kudu digendeng. Ah, dukun berbagai dukun didatangkeun tetep teu cager. Terakhir kiai, emang gitu kiai itu. Terakhir bae kiai. Asal ngajual tanah hese ka kiai. Asal hayang ka awe-awe teu daekeun ka kiai. Ai kitu mah ngajual tanah laku atuh tilok datang ka kiai. Tilok tolol teh jelema nya. Haju kiai marah tuh ulah emang kos kitu kiai mah. Zaman Kangjeng Rasul di berbagai daerah bahkan negara daratang ka Kangjeng usul berbagai permasalahan. Kangjeng langsung nunggu wahyu diselesaikan ku Kangjeng. Namun Kangjeng seperti eta dilanjut ku para khulafaur rasyidin. Seperti gitu. Dilanjut ku para tabiin, dilanjut ku hari ku para ulama warasatul anbiya. Oh, daratang di berbagai daerah. Waalaikum, waalaikumsalam. Naon ni? Incu leungit. Minta cai, cak teh incu. Incu udah umur sabaraha? Umur 17. Lalaki teh awewe, awewe. Alah, atuh ieu mah ku cocodot nih. Ka kiai datang dah. Haju kiai dah kumaha? Atuh biasa bae, sapira mere cai ya. Minum. Beres, geus ulah hese-hese. Waalaikumsalam, cerik subuh-subuh salat mencan. Naon teh? Meul meul motor leungit cek Di mana leungitna? Di imah. Di imah si leungit, kula hudang geus ngajemblong lawang. Atuh sia mah penting teu hudang, emang tilok cek. Urang mana sia? Cilejet, goblok sia. Tah. Mere cai deui. Atuh kos kitu bae terus. Geus we. Waalaikum, waalaikumsalam. Naon di mana? Tah tetangga belah dinya. Naon? Kula dek hajat isuk minggu. Ayo naon tuh ka dieu? Minta cai supaya ulah hujan. Terus gitu panda. Ayo, minta cai kasih eta tah. Bere cai, hujan ngegebrek bae. Aduh, teu eureun-eureun. Anu biasana hujan tas lohor ieu mah ti isuk. Masya Allah, ai bere cai nu bener ji. Make jampe atuh. Kiai mah kos kitu. Nah, ieu kuari ka kiai, kiai berbagai kiai geus didatangkeun. Dijampe ku cai, jampe ku mantra-mantra, jampe ku ayat suci Al-Qur'an, dijampe ku doa-doa, tetep bae teu daek cager. Bapana raja jeung ratu bingung. Akhirna aya baheula kiai nu walah wah weuleuh disebut lain kiai dikiaikeun, disebut kiai santri teu boga, majelis taklim teu boga. Tapi manjur. Mun baheula mah Abu Nawas, belah dieuna aya deui Bahlul, belah dieuna di Tangerang mah aya Mang Hani, aya deui ka mangsa kadang-kadang Ki Musa tah anu kos kararitu tah anu sok di kamar cicing be kaluar tilok naon tilok sabulan 2 bulan ke sakali kaluar didareleukeun ku jelema tah besi di dieu salaki ibu kitu di jero kamar da teu kaluar-luar. Nah ieu geus ada bu ieu tanya gede hutang meureun sugan teh ibadah horenganan kreditan teu anggeus. Masya Allah. Nah aya tak kiai model gitu jago kiai kitu bahkan sebab dimensi nangan lain sakadar dimensi zahir make dimensi batin. Lamun kiai ngan sakadar make dimensi zahir, dimensi syariat, ha kiai lumrah, kiai pasaran. Maksudnya di pasar ge ambalaeh kiai kos kitu mah. Tapi dimensi batin, Masya Allah, ti jauh kene geus kadeuleu mun awewe teh mah. Euy, lain deui. Bangun eplok cendol ieu mah ieu. Tah sia tah mah. Tah ieu kiai datang. Begitu ku kiai dijampe tidak bentar, tiup tidak bentar, tidak. Neng, neng, coba bentar. Neng pernah henteu ka Mesir? Pernah henteu ka Yordan? Pernah henteu ka Baghdad? Pernah henteu ka Mekah? Daek henteu diajak ka Mekah? Ka Baitullah, Madinah, pernah ka Madinah? Daek henteu mun diajak ka Madinah ziarah ka Kangjeng Rasul? Pernah henteu ka Uzbekistan? Beuntanya, hah? Uzbek. Beda ya. Ngadenge lemburna bae geus ngorejat. Tah. Si ieu pan baheula boga kabogo urang Bandung. Tah lamun keur gering ngadenge Bandung bae hudang. Hudang cenah. Kakara kayak ngadenge Bandung na doang. Aduh langsung bernostalgia inget. Oh. Masya Allah. Tak ieu ge kitu barang ngadenge Uzbekistan langsung udah. Neng pernah ke Uzbek? Pernah. Daek mun diajak ke Uzbekistan? Oh daek, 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 daek. Oh, bebe ajak ka tuan raja, tuan raja. Ieu mah diobatan ku dokter medis moal cager, diobatan ku dukun mantra-mantra moal cager, diobatan ku kiai moal. Ieu mah kudu diajak ke Uzbekistan. Kok bisa gitu? Tuturkeun be cager geura ge. Ayo guys cek raja, Turki Uzbekistan teu sabara jauh, masih satu daratan. Berangkat. Berangkat ke Uzbek, neng. Di dia sugan aya nu kenal di kota Uzbek. Aya, cek jana bari senyum teh aya. Lingsem. Di mana neng? Di ditu di kota aya. Di kotana di mana? Pas aya di huk di dinya aya toko emas cek nyana tah. Kula kenal jeung di dinya. Ya Allah, begitu didatangkeun ka dinya ieu teh muhun langsung hudang padahal mah geus 4 bulan teu dahar teu nginum. Hudang langsung nu boga tokona seorang pemuda nu ganteng teh ya, langsung nunjuk. Ah. Ieu ge sarua. Ah. Ieu ho itu ha, ho ha ho ha. Langsung nyana pelukan, Dinda sayangku, Masya Allah. Aduh. Nah, ieu penyakit anu luar biasa. Ternyata penyakit cinta ngelehkeun segala-galana. Bapak teh dianggap, emak teh dianggap, batur jeung rekan sekitarna teh dianggap. Bahkan dahareun jeung inuman teu hayang sama sekali, tapi teu jadi gering. Italah cinta, begitu kapanggih jeung nu dipake ka cinta, Masya Allah, sehat kabina-bina. Eueuh tanda-tanda gering sama sekali. Eueuh tanda-tanda. Nah, ilah manusia cinta ka manusia geus bohokeun segala rupa. Ieu carita-carita Jalaluddin Rumi. Nu kula kamari mantes ti Maroko teh ka Turki, di Turki langsung ka Konya ziarah ka Imam Jalaluddin Rumi. Salah satu caritaan Imam Jalaluddin Rumi ieu. Lamun eta awewe cinta ka seorang lalaki, poho segala-galana. Urang anu bakal ngahareup ka Gusti Allah ngomongna cinta, pernah pohoan naon urang? Pernah mau poho ke naon cinta urang ka Gusti Allah? Hayu coba. Pernah tante mau pohokeun anggal tengah peuting cinta ka Gusti Allah? Hei anggal, hei kasur, sakedeungnya 2 jam dek ditinggalkeun hampuranya ku cinta jasa ka Gusti Allah, maneh cicing heula di dinya teh. Ke, geus 2 jam karak balik deui ka dinya. Mangga bae cek anggal teh, ka cai nyana. Beres ka cai salat, anggal geus dada. Sini. Cek anggal sini. Ih, anget ge, anget ge. Eleh urang ku anggal. Eleh ku anggal. Ye, nu sagede kieu bae sagede kieu ye kolot lah sakieu mah. Artina geus moal panjang deui. Jeung moal lila deui. Pasti kalebur aslina. Nyana tahajud titah ku kula. Allahu akbar. Ai tahajud di kamar pamajikanana. Masya Allah, khusyukna luar biasa. Khusyuklah. Begitu asyhadu an la ilaha illallah ngacung pamajikanna nyingkap. Pan anu ngacung dua. Lain normal tolol. Aja nu ngacung dua, nu ngacung dua. Pohoan teh assalamualaikum deui. Oh ini dia. Masa tahajud kos kitu? Sakieu nu kolot teh geus mantak lamun tahajud wayana Haji Im. Adi ulah sok di kamar pamajikan. Misah. Atuh mal anggeus. Eta sok ngacungna asyhadu an la ilaha illallah jadi dua. Lamun awewe cinta ke seorang lelaki, kaedanan ngaranna. Poho segala rupa. Urang pernah pohoan naon ku cinta ka Gusti Allah, lamun henteu pernah aya nu ditinggalkeun jeung aya nu dipopohokeun, bohong berarti cintana urang. Bohong berarti cinta urang. Ukur diri urang cinta ka Allah geus datang ka mana dibandingkeun jeung cinta seorang wanita ke seorang lelaki. Anu geus luar biasa meakeun jeung ngorbankeun sagala rupa. Mulai ti kuari ente jadi kiai geus datang ka mana sih cintana ka Allah sehingga tasbih ieu diputerkeunana sabaraha kali sapoe. Tasbih. Sok geura. Ayo. Ieu mah tasbih dibawa bae itu tasbih. Teu sugan teh membaca subhanallah lain nya mah. Kabayar moal, kabayar moal, kabayar. Teu beres. Lu bener. Ente seorang kiai geus datang ka mana sandangan kiai, isin di kiai-kiai di dunia di akhirat ternyata urang bajingan. Hanya kepentingan-kepentingan partai, hanya kepentingan-kepentingan organisasi, hanya kepentingan-kepentingan duniawi. Kiai mah julukan akhirat. Lain jang dunia, kunaon dibawa ka dunia, tolol da kiai. Teu bisa kos kitu kade isin di hadapan Allah. Isin di hadapan Allah. Lamun endek jadi kiai cara Gus Dur. Sok jadikeun cara Gus Dur contoh jadi presiden. Indonesia ku aing dek disyariatkeun, ngan gagal. Teu kuateun Gus Dur, balik pakai celana pendek. Oh masalah, tapi geus berjuang. Walinya nama. Nah, diri urang di partai geus datang ka mana, di organisasi geus datang ka mana, lamun urang ningali dina kitab Tanbihul Muktarin, pang musibah-musibah, pang gede-gedena musibah ketika kiai nu tadina wow jeung para kiai deui kuari wow jeung bupati, musibah paling gede ka kiai. Aing mah nitip ka Haji Iim bae ka Adi, aing nu lain malah jadeng-dengen ieu kajen ka neraka ge Im. Asal sia bae ka sorga Im. Kajen deung-deungeun mah musibah panggedena kiai nu tadina wauh ka kiai, wauh jeung ahli Allah. Kuari wauhna bupati diwauhan karena pamerena lain berjuang. Gubernur wauh diwauhan karena pamerena duniawina. Presiden diwauhan teh karena hayang pamerena. Kapolres diwauhan hayang pamerena. TNI diwauhan hayang pamerena. Musibah panggedena bagi kiai kos kitu. Mun teu percaya paeh ge lah. Cilaka. Kiai mah jeung kiai bae. Waktu nagara acak-acakan, sia asup ke nagara acak-acakan. Dia tuh komo lamun henteu masalah. Tapi geus datang ka mana kebenaran berjuang sia. Ayo coba kiai. Mantak kula dibujuk titah ieu titah henteu henteu. Henteu. Aya nu mere kamari mah duit sakitu dihitung gede leutik. Lamun leutik mung aing mah ieu. Ji ditangtangan kula mah bupati dek mere ka kula berapa bupati mau ngasih saya? Cek nanti aya 200 juta harta aing leuwih tibatan 200 juta. Jeung bupati jeung aing sugihan aing. Digos ku kula, ieu pokon kitu cenah kieu. Atuh jelema sugih mah teu kudu dibere aing mah sugih. Mah aing mah mobil lain hiji aing mah imah sakitu agrengna. Bila perlu sia disumbang ku aing sia bupati. Tak kudu bisa kitu im jadi kiai mah. Ulah yang disumbang malah nyumbang. Ayo besi jalan kurang bagus bejakeun ka camat sumbang. Ulah kudu camat nu nyumbang besi susah. Besi susah camat. Jang naon duit jauh dibawa ke akhirat henteu. Mending bangunkeun ka jalan. Maksudna kunaon eta Pak Bupati? Ieu masyarakat geus mengemis. Kami cenah ieu blok deui, blok deui. Aing mah asana sedih ngadenge kitu ja. Heuh, aing bae nu lain camat sedih atuh komo sia meureun camat. Ya Allah ya Rabbi, ta camat uh kasedih bejakeun atuh ka calon bupati. Nah itu sumbang ta jalan ta. Rawatan. Heeh, lain dek dibangun dek dirawatan. Itu dirawatan mah tuh di batuan doang setik begitu. Gen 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 tama urusan lah, urusan pembangunan ieu. Urang mah kuari mah ngurusan ge, ngurusan kacinta urang geus datang ka mana ka Allah. Ente jadi pejabat kade moal salilana jadi pejabat loba anu keur ngajabat paeh. Masya Allah pang rugi-rugina jelema keur ngajabat paeh. Sebab tanggung jawabna sabaraha janda, sabaraha fakir miskin, sabaraha yatim. Ketika ente jadi lurah, kerja di lurah paeh bakal ditajakeun nyantuni janda kaya, janda kaya, janda miskin. Alhamdulillah cak lurah. Oh, tanyakeun ge sabaraha janda nu diberean. Nu mana sia mere? Tuh nu di pojok, nu imahna eta teh. Tama janda ngora. Heeh. Jahe. Atuh atuh kudu dibejaan atuh kos kitu mah. Ya sieun ge osok mere. Ya. Nah, gitulah para jamaah. Ente jadi kiai geus datang ke mana sandangan kiai ke di hareupeun Allah isin di kiai-kiai di dunia, ternyata di akhirat lain kiai. Kuari di dunia ente jadi pejabat geus datang ke mana ngagunakeun jabatan pake ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Sok geura. Jabatan makeun bae teh urusan dunia, urusan diri urang nu bakal tanggung jawab timbang amal ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim teu saha teu saha. Kiai, ustad, santri, pejabat, nu kaya, nu miskin, wabeh tama bakal jasa. Mantak ngaji geura ge. Ngaji geura ge kade. Ente jadi naon? Abdi mah cenah di partai geus datang ka mana mawa partai? Pernah ikhlas henteu kiai di partai lillahi ta'ala? Allahu akbar. Ayo. Lamun teu ikhlas atuh dek naon digawean? Ikhlas cenah kula mah demi bangsa jeung negara. Beneran mun ditanya ku Allah teh mal isin. Ih ulah kitu cenah. Aing mah dek kitu bae. Ayo sia. Hak. Maksudna naon? Ragap diri geus datang ka mana dumadeheus ka Gusti Allah. Urang seorang pedagang kade dagang. Kade dagang aya aturan-aturanan. Urang seorang petani kade tani. Aya aturan-aturanana. Nah, lamun tadi cek Jalaluddin Rumi, seorang wanita cinta ke seorang lelaki poho segala-gala teu bisa diobatan kecuali kapanggih. Gitulah seseorang anu mencintai Allah kecuali kapanggih jeung Allah. Di mana sih sebenarnya Allah? Hayang kapanggih ja urang ge jeung Allah. Di mana nu sebenarnya Allah? Duh, di Mekah Allah mah. Aya ge di ditu. Di mana sia kapanggih jeung Allah? Apan urang ka Mekah teh ya, ka Mekah. Eta teh menuju Baitullah. Baitullah eta bait didepatkeun ka Allah, imah Allah. Artina aya Allah lah di dinya. Allah na di mana? Atuh tanyakeun ka ki haji nu geus pernah ka Mekah. Tanyakeun tah sieun tah. Kiai ye. Cak manusa. Allah alam cak Allah. Sieun kiai sarua. Malah tambah kuyai mah. Kuya dicai mah. Kiai kiai. Kiai, kiai haji, kiai haji, pejabat-pejabat nu geus ka Mekah. Eta kapan urang teh dijulukina ge duyufullah, tamu Allah. Ya adik kula ye kabeh tahun ieu insyaallah bakal berangkat ke Mekah. Mantak ayeuna walimatu safar teh. Eta dek dek silaturahmi ka Allah. Wah, keren amat. Heeh. Ndek jadi tamu Allah ke Mekah. Berangkat, berangkat. Nu mantak khutbah nage di Mekah teh wa ya duyufallah, wahai tamu-tamu Allah, lain tamu raja, lain tamu gubernur, lain tamu Arab, tapi tamu Allah. Urang ke Mekah berarti jadi tamu Allah. Di mana Allah? Sok gerak ke Baitullah. Kapanggih jeung Allah? Henteu. Kapanggihna jeung saha? Urang Pakistan susuna gede. Masya Allah. Pohara. India gitu kene. Aya di Baitullah. Urang Turki nya gareulis deh, bahenol deh. Tah kula barengan jeung ieu ka Mekah ye. Bareng tah jeung ieu kabeh tah bareng-bareng lah. Kunaon eta keur toaf, masyaallah. Nyekel HP, shooting. Allahumma Allahumma imanan bika wa tasdiqum bi kitabika wa tasdiqum. Kula greget jasa kajana tah. Tuh, nyana mah di shooting nya tuh. Oh, geus teu inget ka Allah kan, berarti ingetna teh ka gambar ya. Tasdiqum bi kitabika wa wafa'um bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabi terus. Ah, Masya Allah. Geus beres teh atuh. Nah, aya cenah ka di dieu cek nya teh. Urang bisa nempo ieu jang saksi goblok teh coba eta. Heuh, tok kolot-kolot eta. Masa kos kitu toaf? Ya Allah, mantap kula ngadoa ka Allah, ya Allah ya Rabbi Gusti, hampura abdi mamawa jelema model kos kieu. Kahareupeun Gusti hampura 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 sugan teh teu kieu. Gusti ieu mah hiji bae lah pangleungitkeun tah HP na cek kula teh supaya isuk toaf ulah di-shooting deui. Alhamdulillah diijabah. Pas isukna teh ngalamun bae di hareupeun hotel kieu. Mah kunaon ngalamun? HP leungit. Cek kula teh diijabah ku Gusti Allah. Geus leungit kabeh. Yordan Mesir pada teh ka Yordan ka Mesir. Wah beh beak di HP eta, ludes kabeh. Cenah ngalamun bae. Eueuh kabeh. Mesir eueuh, Yordan eueuh, Mekah Madinah eueuh kabeh sakian. Boga sakian boga pagawean naon nya bisa leungit. Pagawean naon sia teu sopan. Di Baitullah si syuting-syutingan. Karang nya engah. Ieu saki geus kolot ge kos kitu tah pagawean. Ieu contoh nu teu hade ieu. Nah, lamun aya jelema datang ka Semaru pil Kurhi, Waalaikum salam. Ka mana ente? Kula hayang kapanggih jeung mama. Maksudna doana. Doa naon? Kula dek berangkat ka tanah suci. Sia ka tanah suci dek naon? Cicing nya. Iya dek laksanakeun ibadah haji. Maksud ibadah haji dek naon? Ya hayang kapanggih jeung Allah, jadi ditu mah makom ijabah. Hek. Ke balik ti Mekahna. Balik ti Mekahna. Wah ditanya kapan itu sia jeung Allah? Cek kiamat teh guru. Ayo satu doana bae kiai supaya kapanggih. Hae doakeun. Datang ke Mekahnya na bingung. Aing ke mun balik ti Mekah. Ditanya ku guru kapanggih henteu jeung Allah, kumaha aing ngajawabna? Ieu kapanggih jeung Allah kumaha? Masya Allah. Beres cenah munggah haji, datang deui ka imah ka Baghdad. Tanyakan ku Syekh Maruf. Geus ka Mekahna? Entos. Kumaha sehat? Alhamdulillah. Dahar ngeunah? Ngeunah jasa cek. Laju aya henteu ieu babalajaan. Sajadah meuli cek nya teh susur meuli alhamdulillah. Balik deui sia ka Mekah. Balik deui sia ka Mekah. Teu sah sia ibadah haji kos kitu. Pan bisa teu sah? Balik balik ti Mekah sih. Dongengna dongeng hees. Dongengna dongeng meuli teko koneng. Masa ti Mekah meuli tiung dongeng teh. Ai ka Mekah mah kapan kapanggih jeung Allah. Ai sia dongeng teh, Masya Allah dongeng nyamin di ditu. Dongeng engkeuy-engkeuyan leumpang ka pasar toap, Masya Allah lain heuheuh sia tah goblok. Jadi lamun hayang nyaho jelema mantas di Mekah hebat henteu ieu hasil ibadah hajina, tanyakeun geura. Tah tanggap ku urang. Kumaha ente di Mekah? Oh alhamdulillah Masya Allah. Kula mah eta di Mekah ngeunah hees. Geus berarti hees bae teh jelema di Mekah. Alhamdulillah cenah kula mah hotel ge tarariis di Mekah teh beuh kabeneran jasa. Berarti urusanna jeung awak. Alhamdulillah cenah dahar ngeunah nginum ngeunah beuh pohara jasa teh caritakeun kapanggih jeung Allah mah. Tuh iya bae jeung nya ge kitu meureun. Anyar balik umroh tanya. Ditanya ku kula kapanggih jeung Allah henteu, jeung onta kapanggih. Iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ternyata di Baitullah, Baitullah lain sakadar Baitullah, tetapi ini adalah tempat ibadah ke Allah nu paling deket. Aya Allah lain di Baitullah baik, tetapi paling deket hadirna Allah di dinya. Ulah sambarangan di dinya mah di Baitullah mah makom ijabah. Dideleukeun ku Gusti Allah lain di dinya mah di mah dagangan di dinya nu luar biasa. Mantak tingkah manusia, ucap manusia, pagawean manusia bener-bener keur disaksian ku Gusti Allah. Nah, balik ti Mekahna lamun jelema ngan sakadar caritana carita urusan dahar patali jeung awak, carita sare patalina ngan sakadar jeung awak, patalina jeung tiis patali eta mah ngan sakadar jeung awak, meuli baju meuli pakaian patalina jeung jang awak bae. Mana sih nu patali jeung ruh kolbu ka Gusti Allah irah. Nah, nu ku di pikiran teh eta hese lantaran kacinta urangna henteu sakumaha wanita tadi nu di Turki mencintai seorang laki nu di Uzbekistan poho sagala-galan. Mulai gerage urang tempokeun kemahakuasaan Allah, Maha Agung Allah, Maha segala-gala Allah, nu urang aya dina qabduna, nu urang aya dina genggemanana, anu hirup urang pamere Allah injeman ti Gusti Allah, sehat urang injeman ti Gusti Allah, isuk pake eta urang bakal babalik ka Allah, amal naon nu bakal dipertanggungjawabkeun di hareupeun Allah, eta nu kudu dipikir. Ente jadi polisi amal naon ketika ditanya ku Gusti Allah, wahai polisi? Ente jadi TNI ABRI amal naon ketika ditanya ku Gusti Allah? Ai kafir mah geus puguh kafir mah, ente makan muslim, ente makan mukmin, iman ka Allah. Kudu disiapkeun pertanyaan-pertanyaan tersebut jawabanana. Jehehe, ya Allah ya Rabb. Dah ieu nu mantak jelema ti mana-mana daek masantren eta teh yang mempersiapkeun aing kumaha engke geus paeh. Ngora keneh umur 15 tahun, umur 20 tahun, sakola ge siapkeun keneh. Dek ka mana sakola? Dek ka UI, UII, ITB dan lain sebagainya. Siapkeun, kolotna ge siapkeun, tapi di benak hati santri lain eta sakola mah alah sapira sakola. Engke aing lamun paeh, waduh tanggung jawab di hareupeun Allah tah murnina santri kos kitu. Kadeleuna mah santri teh jelema padahal mah eta penghuni sorga. Mun hayang nyaho ka penghuni sorga tah santri. Kadeleuna isuk-isuk nya mah carang mandi. Eta je udang cileuh we gede mandi. Atuh can mandi can naon geus meuli wudu pantolol. Tapi eta penghuni sorga nu sabenerna mah. Ji lamun hayang nyaho penghuni sorga tah eta santri. Lamun ibu bapak hayang nyaho ke penghuni sorga tah ka dieu ka isuk-isuk ka kobong ka dieu. Ceng, aceng teh sorga barau amat ceng. Atuh biasa bu, penghuni sorga mah bau. Cenah seungit. Engke di sorga. Ieu mah karak calon doang bu. Oh, lain deui ja ambeuna ieu mah. Alhamdulillah saminggu kula can mandi bu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sok geura ge asupkeun ka dieu. Heueuh nya. Loba jasa nu gagah nu kukula osok didongeng-dongeng. Di Tangerang di Pasar Kemis aya gagahnya lurahnya gagahnya sugih Lurah Madzen maot ngadadak atuh komo sia mah teu gagah modar sia mah. Masya Allah karim lamun Pak Harto sugih aya di nyana gagah aya di nyana hebat aya di nyana maot RT mah koit. Sok geura siapkeun engke beuh Masya Allah. Tah lamun tadi carita awewe mencintai seorang lelaki bebeakan poho kana segala rupa ukur cinta urang ka Allah geus sabaraha persen urang cinta ka Allah nu dikorbankeun teh tinggal introspeksi masing-masing. Kuari mah rajana nu gering, rajana lintuh gering. Masya Allah ieu raja sarua jeung tadi didatangan ku dokter sababaraha dokter teu cager, datangan ku dukun sabaraha dukun teu cager, datangan kiai sababaraha kiai teu cager. Nah datang kiai nu tadi keneh anu bangsa sebelah-sebelah teh sebelah-sebelah nya nama kancingnya salah ngasupkeun atuh salah salah kancing salah imah atuh kan nyengkleh di dieu teh. Pan ai kiai neraka mah keren, jas dipake. Ya kiai neraka eta kos itu. Ai kiai sorga mah cuek. Sarap-rapna wae lah. Kumaha kapanggihna sapira nutupan aurat geus teu hayang ka itu katangen ku makhluk ku manusia. Ya, dia lagi Gus Dur lamun urang ningali pakaian kula sok sering memperhatikan Gus Dur, sering salah salah imah. Kancingna salah Gus Dur eta presiden. Haju make nanya nama sebelah sebelah naon bae aya batik-batik, anu panjang-panjang, anu pendek-pendek nya. Kadang-kadang make kaos. Datang kula ka imahna make kaos. Ini siapa? Ini kunci. Oh iya keur make kaos kan. Eta. Tapi kan nya memacaan kitab bae di imah ge. Di imahna di dia di Ciganjur kitab. Masya Allah Ihya Hikam dibaca ku nya. Ya Allah. Pohara jasa ta Gus Dur mah. Ya Allah, ai kiai ieu koran. Pejabat lain naon lain. Ya Allah deres koran ge nu bener mah anu susunannya yang kleh teh aya. Ieu si kiai ku goblok-goblok teh. Ieu mah di ditu teh mah di Tangerang, di Bogor mah leuwih parah. Nah, para jamaah ieu ieu si raja teh raja geus teh cager, datanglah kiai eta. Begitu datang geus sababaraha kiai terakhirnya na. Di mana raja? Di mana? Di kamar. Nyana asup ka kamar. Raja bentak. Cek dia, teu kuat teu kuat teu kuat teu kuat. Hei, lain lawanin cek nya. Ditaranya ku emang enak henteu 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 henteu. Henteu aya naon? Aduh duh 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 parah parah. Maksudnya parah kumaha? Bejakeun coba bejakeun. Kira-kira marah moal raja mun dibejakeun. Coba tanya ke raja. Tuan raja, pajak Tuhan cenah parah cek kiai ieu. Aju, kira-kira mun dibejakeun marah apa moal? Moal moal moal. Moal sok bejakeun naon coba? Lamun nu neluh saha nu neluhna? Lamun nu nyihir saha tukang sihirna? Lamun penyakit medis coba kumaha carana? Coba moal moal marah. Datang deui teh kiai ka dieu. Tuan raja, ternyata umur tuan raja 28 poe deui. Hah? Lo bener. Heeh. Nurutkeun ceuk kula 28 poin makana tadi ndek marah moal. Mun kira-kira marah mah moal kula moal ngabejakeun. Lantaran tadi titah bae cenah moal marah umur tuan raja 28 poe deui. Masya Allah cak raja. Geus atuh nuhun cak kiai nuhun nuhun. Ah. Langsung jana ka pamajikanana, ka asistenna sajadah turunkeun sajadah. Sajadah amparkeun, tasbih nu gede. Ayo bawa ka dieu tasbih, susur ulah nu letik-letik sagede peureub. Ayo ka dieu. Dibawakeun. Oh, Masya Allah dipayang ka cai. Langsung salat Allahu Akbar. Masya Allah poe eta terus bae ditawaran dahar ge tuan ge moal moal. Wah, naon hartina dahar 27 poe deui aing. Geus teu kudu dahar teu kudu nginum moal moal. Aing ala kadar jang nangtung bae mah heulanan. Aduh langsung sapoe kakara ge 2 poe. Wah teu eureun-eureun salat tas salat maca Quran tas Quran maca sholawat teu eureun-eureun zikir. Geus teu meunang aya nu ngajakan ngobrol ka jana geus baca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa Allah. Allah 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 Allah. Baca sholawat geus 2 poe. Masya Allah dahar geus teu dibere hayang nginum teu dibere hayang. Nah, ku hari geus 8 poe. Berarti tinggal sabaraha deui? 20. Beuh, beuki ditingkatkeun ibadah ka Gusti Allah. Weh, pohara beurang peuting geus. Datang ka tarang ge hideung. Sikut hideung. Tuur hideung. Urut sujud bae ka Gusti Allah. Geus 15 poe harideung kabeh. Ieu ge lamun dibuka harideung. Tapi budug. Lain urut sujud ieu mah. Aya tapak baheula keur mondok. Kukula ge sok ditaliti, harideung maju ulah loba omong. Oh, ieu mah penyakit santri. Santri baheula, santri kuari mah tilok anu budug. Mana aya santri karasep kuari mah santri. Ih, awewe ge tilok budug ja kuari mah. Paling ge koreng be. Kuari geus 15 18 poe. 10 poe deui. Terus cara ningkatkeun ibadah, ibadah. Ya Allah ya Rabb. Tinggal 2 poe deui. Nya geus wasiat ka pamajikan. Kiai eta tilok mislek di mana nyaritakeun sekaligus nya nama bener bae. Maka bapak kuari nyerahkeun kerajaan sok saha nu hayang ka anak besi anak hayang mangga bapak geus coplok tina kerajaan. Hiji nomor kedua, nomor kedua bapak kuari geus embung cicing di dieu hayang cicing di gubuk bae deuk ibadah bae kedua poe deui bapak. Geus ditinggalkeun ku nyana. Kerajaan dibikeun ka anak, pamajikan geus diwasiatkeun kade ieu harta nu aya bagi-bagikeun. Jeung nyana geus tinggalkeun kerajaan cicing di gubuk 2 poe deui. Ulah aya anu ngaganggu abah ibadah ka Gusti Allah. Beres sapoe deui tinggal sapoe deui. Pas 28 poe nyana geus kieu. Nungguan assalamualaikum malaikat Israil. Asal kertek asana ieu ieu. Asal kertek asana ieu. Terus we datang ka zuhur can aya. Datang ka asar can aya, maghrib can aya. Can aya can aya. Oh, berarti mungkin isuk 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 ka 29. 29 nyana geus nungguan mah nyana ngeuteun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus 29 zuhur can aya. Illallah, la ilaha illallah, asar can aya. Terus 30. Can aya keneh bae. Geus liwat 2 poe aing. Geus liwat 2 poe cek. Anak ka asisten panggil kiai ka dieu. Anu cenah cak cenah 28 lewat ieu. Panggil coba ka dieu. Apa salah nyana neuleuh Lauhil Mahfud? Apa kumaha? Coba coba panggil. Panggil deh kiai. Kiai. Cenah cek kiai sabaraha poe kula umur? 28. Di hari tadi hitung ka dia geus 30 kan geus lewat. Oh, masalah. Lain dua masalah gitu. Ieu kumaha lalakona. Kieu nu jelas mah. Kiai, kiai, tuan raja. Hiji tuan raja awak jadi ramping kan kuari. Henteu gendut teh. Atuh bener ja teu dahar-dahar cek jeung. Dahar teu nginum teu besi paeh pan. Kuari kan langsing. Bener. Nomor kedua tuan raja salila kamari jari raja inget teu ka Allah. Henteu. Tapi kuari lain inget-inget deui cek nya. Sajadah ge teu meunang ditoel. Kudu ngampar bae. Tasbih geus puguh nu di leungeun dikongkoyangkeun aya. Malah hampir jualan tasbih cenah kuara. Teu lain ibadah teman siapa. Dah eta rahasiana. Eta rahasiana kuari. Tuan raja nu kamari jadi raja pernah henteu inget ka Gusti Allah? Teu pernah, tapi ayeuna pernah. Kuari inget bae ka Gusti Allah. Kamari jauh jeung Gusti Allah, tapi kuari kamari iraha tuan raja sodakoh, tapi kamari makan nitah dibabagikeun ka pamajikan, bagikeun ka fakir miskin, bagikeun ka tetangga. Lantaran 28 deui bakal paeh. Nah, kan kahadean-kahadean tuan raja nya salat bae, nya zikir bae, nya maca Quran bae, nya maca sholawat bae. Haju sodakoh teu eureun-eureun, betapa luar biasa nah awak haju jadi hampang. Keuntungan tuan raja luar biasa. Bener ai kitu nama. Tapi kan tuan kiai ngabohong. Ulah ulah carita ngabohong. Kieu tuan raja datangkeun ka 40 poe. Sok geura bakal aya rahasia. 40 poe. Sok digubuk cicing di dinya ibadah teruskeun sakumaha eta bakal aya sesuatu anu teu pernah kapanggih ku tuan raja. Sok teruskeun. Coba 40 poe. Maksudnya 40 poe karak paeh lain. Paeh paeh paeh. Ayo coba. Henteu kan bangsana penyakit. Paeh kageh. Pasti paeh. Awas aing raja. Lamun 40 poe aing teu paeh. Awas ya. Penjara tuh. Ulah ngomong kos kitu laksanakeun bae. Ulah ngomong kos kitu laksanakeun kege paeh. Heh. Ibadah bae nganan neruskeun tadi kan geus 30. Jadi tambah 10 poe deui. Allahu akbar. Allah beres baca Quran. Zikir 100 kuari geus 35. Tek, datanglah ke 39. Begitu datang ke 40, Masya Allah. Aya sesuatu anu indah ya Allah, karasa ku mata hate. Horeng nikmat ibadah ka Gusti Allah. Painganan kiai-kiai, painganan wali-wali geus puguh Kangjeng Nabi. Geus puguh Kangjeng Nabi urang, nabi-nabi jeung rasul-rasul nu baraheula. Ti peuting hudang teh nikmateun bangona ibadah horenganan aya ngrenyed ngeunah. Teh ibadah lamun geus apal wauh ka Gusti Allah. Ngeunah. Nikmat urang mah nu mantak haju ieu maca Quran ge heuay bae heuay. Teu nyaho eta kalam Allah. Tapi bagi kula mah, bagi kula ya, bagi kula. Lamun aya nu hees keur ngaji, kula mah bersyukur ka awak kula. Kula keur ngaji mingguan misalnya atau malam Salasa, aju murid hees. Kula mah geus nikmat perasaan. Nah, mana kiai bisa nikmat? Berarti aing bisa nenangkeun jelema. Lain sembarangan berarti aing ge. Nu batak besi aya kiai di dieu, aju ngaji mingguan, malam Senenan cara kuari. Aju murid hees bae ulah dihudangkeun. Eta kiai hebat berarti, geus memberikan ketenangan ka murid. Sehingga murid nu hese hees hees nyada di dinya. Eta kiai lain sembarangan, rantai kabeh habek. Tah. Iyalah tuan raja manggihan kanikmatan anu luar biasa. Panggil deui kiai titah ka dieu, kiai panggil dipanggil. Bener yai, horenganan ibadah teh ku ngeunah paeh kan? Paeh. Naon ieu nu paehna yai? Nu paeh teh kahayangna. Anu kamari mah ajol-ajolan hayang boga Avanza, wani ngeridit. Beuh, urang Cilejet bah kuan garoblok kuan kabeh ge. Wani teteh nyebrang ka sorga melalui neraka heula ku ngridit. Eta kahayang eta kan cilaka. Nu kamari kahayang model eta eueuh cek tuan raja. Nu kamari hayang naik jabatan teh eueuh, kamari mah hayang jadi raja teu hayang sama sekali. Kamari mah hayang ngalobaan tanah teu hayang. Kamari mah aduh teu meunang neuleus selir-selir. Geus kieu bae nu mana poe ieu ye, nu mana nu itu nu jangkung nu kamari. Nu pendek nah ieu bangona ieu, semampa ieu bagus ieu. Hitungna kitu kuari mah teu hayang. Teu hayang. Neuleuh awewe kos neuleuh kadal bae. Maksudnya aku mah tuh kadal kadal urang lamun urang keur diuk aya kadal teu biasa bae. Sugan urang kerenyet resep ka kadal teu jadi henteu. Atuh henteu tah batak urang lamun geus jadi ahli Allah, awewe liwat ka dieu atuh biasa bae jajarore ieu. Kecuali geulis lain deui. Atuh mah can jadi ngaranna. Tah mah potongan si ieu tah mah. Tah, ternyata paeh kahayangna. Nah, di dieu lah orenganan jelema nu endek ngadetengkeun diri ka Gusti Allah kudu ahli Allah. Moal bisaeun nungtun ka Allah lain ahli Allah. Sakumaha moal bisaeun nungtun perpolitikan lain ahli politik. Sakumaha moal bisa nungtun perekonomian lain ahli ekonomi. Keun politik jeung ekonomi jeung budaya mah tama urusanana urusan dunia ieu. Jelema nungtun ka Allah kudu nu geus wauh ka Allah lalauna. Lalauna. Cara ngaji amil heula ujug-ujug jurumiyah. Geus beres amil naik ka jurumiyah. Sanggeusna naik ka jurumiyah amil poho deui. Bolak-balik diri bae amil jurumiyah amil jurumiyah. Kos kitu lalaunan sagera ge. Masya Allah karim para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ternyata urang deka Allah kudu wauh ka Allah, nu nungtuna kudu wauh ka Allah. Ai Allah di mana? Ai Allah mah tuh hese caritakeunana. Da Allah mah aya di mana-mana. Maksudna kumaha? Urang kuari mah ngawauhkeun ka Gusti Allah mah kudu ngaji tauhid heula. Nu wajib di Allah sabaraha, nu mustahil di Allah sabaraha, nu jaiz di Allah sabaraha. Engke timbul keyakinan tak lamun geus innahu ya'lamul jahra wa akhfa wa yakhfa. Ah, Allah mah maha uninga nu samar nu jelas. Ya Allah ya Rabb. Sedengkeun Allah ningalikeun teh lain ka awak urang, ningali ge ka kolbu urang. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Awak mah teu kudu dicaritakeun ku Gusti Allah, ja urang ge neuleuh ka urang neuleuh, urang ka diri urang neuleuh, ka batur neuleuh, tapi kolbu urang nu boga rasa jeung ngarasakeun adalah urang. Allah selalu neuleukeun. Be lamun urang geus wauh ka Allah isin ketika ketika hate urang ngalayab lain ka Allah, ketika hate urang lalancongan nu dipake kebendu ku Gusti Allah. Lo.